Itrati wa bi ahli badamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin makana gazazai nasatu lakum antukhlifuni bisuin fidawi. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iz qala Yusuf li abi wallahu a'lamu bimuradi waktune uzkur nutur ira Muhammad waktune ngucap sopoh Nabi Yusuf kadue bapakne Yusuf Yakub nyatane Nabi Yakub ya abati eh bapak isun bil kasri kalawan den baca kasrah abati dilalatan alaya il idopatil mahzupah karena nuduhkeun ingata saya idopat kang den buang wal fathi landen baca patah ya abata dilalatan ala alipin mahzupah karena nuduhkeun ingata si alif kang den buang kulibat anil ya i kang den urupakan ya alif anil ya i saking iya mutakalim inni ro'aitu ahada asyara kaukaba ing satuhane isun iku ngimpi ningali isun ing dalam waktu turu ing sawelas lintang wasamsa lan sarangenge wal komarolan wubulan ro'aituhum lisajidin ningali isun ing ahada asaro kaukaba wasamsa wal komar li kadue isun takkidun yaiku dari taukid li kadue isun sajidina ingkang sujud kabe jumi'a den jamakkeun ya lapad sajidin bil ya i wa nuni lil waspi bisujud allaji wa kang utawi ya allaji min sifatil uqola iku tetap saking sake sifate pirang-pirang wong kang duwe akal kamari urang geus ngajelaskeun tentang ayat alif lam ro adalah ieu minal mutasabbihati fil Qur'an termasuk kana ayat mutasabbihat dalam Al-Qur'anul Karim anu layak lamu ma'aniha eueuh nu nyaho maknana para ulama-ulama ahli mufasirin sakelas Syekh Jalaluddin As-Suyuti Syekh Jalaluddin Al-Mahali anu ngarang kana kitab tafsir Jalalain bahkan para penafsir-penafsir termasuk Syekh Nawawi Tadara Al-Bantani anu boga karya tafsir Munir anu ngagemparkeun jagat raya di abad ke-19 sampai datang ka ayeuna eueuh nu bisa ngungkulan kana kailmiahan Syekh Nawawi Tadara. Ikan luar biasa, masya Allah. Tetap teberanian nafsiran daripada ayatul mutasabihat dikembalikan ke Allah. Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik. Tu junjunan cak Allah. Jelaskan tilka ayatul kitab. Iyalah tilka adalah isim isyarah nunuduhkeun kana eta teh jauh padahal mah ja ieu ayat teh hazihil ayat Quran hazihil Quran deukeut tapi di dieu make isyarah jauh oh ieu teh
lantaran Al-Qur'an teh ti Gusti Allah Subhanahu wa taala mursil anu ngutus. Ketika datang ke mursal baginda Rasul Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakaannahu baidun kaya-kaya jauh. Heula yuloba isarah-isarah atawa alasan-alasan kunaon ieu teh make bahasa isarah jauh tilka padahal deket. Tah di dieu heula hadzihil ayat ayatul kitabil mubin. Ieu adalah ayat Al-Qur'anul Karim. Ieu adalah surat anu mengkisahkeun tentang kisah daripada Nabi Allah Yusuf alaihissalam, bagian daripada Al-Qur'anul Karim Al-Mubin. Ieu tiya mubin tina abana yubinu pahwa mubinun. Cuman di dieu dimaknaan make mujarod tina bana ae zoharo jelas geus berarti ieu adalah Al-Qur'anul Karim anu sangat jelas teu bireuk teu malekmeuk teu aya keraguan deui min indillah ti Allah Subhanahu. Al-Qur'anul Karim adalah ti Allah Subhanahu wa taala. Tuh. Bisa kieu ngabahasakeunana. Tilka ayatul kitabil mubin. Iyalah ayat-ayat Al-Qur'anul Karim Al-Mubin anu bener-bener jelas sebagai ijaz. Sebagai ijaz hartina moal aya nu mampu celema membuat Al-Qur'anul Karim berarti ieu nuduhkeun min indillah ti Allah Subhanahu wa taala. Boleh atawa memang ieu tia geus be make makna hakiki be mubin teh tina abana yubinu pakwa mubinun majazi ieu teh tia mujarad ieu teh tia kaasupkeun kana eta tia lamun bana yabinu mujarad kaasupkeun kana mazid geus berarti urang ngomongkeunana tilka ayatul kitab. Ieu adalah ayat-ayat Al-Qur'anul Karim Al-Mubin. Ae bayyana wa audoha Al-Mubin lima pihi minal ahkam anu ngajelaskeun hukum-hukum dalam Al-Qur'anul Karim. Ya. Kuarik jelas kan? Haji Pendi mama wajablay haram apa henteu? Haram. Ngojek. Haji Pendi nyuitan rangda. Haram teh eta. Nu mantak urang berani ngomongkeun Haji Pendi mama wajablay haram, nyuitan jablay haram, Haji Pendi mabok haram. Jeung sajabana teh lantaran ieu ebreh dina Al-Qur'anul jelas. Ya Allah, kaharti pen. Kurang. Ya Allah. Urang kan jelas ayeuna. Oh, jelema ieu teh ieu salat. Dititah ku Allah melalui Al-Qur'anul akimi sholat. Masya Allah, berarti ieu jelema sholat teya picalonin sorga berarti. Lantaran kaasupkeun kana miftahul jannah. Masya Allah, otomatis jelema anu sholat teya ieu adalah pasti dicicingkeun di sorga. Ieu kan meunang informasi ti Gusti Allah Al-Mubin Al-Qur'an nu ngajelaskeun. Kuari Haji Pendi tilok salat.
Berarti kan lamun tilok sholat, ieu teu boga kunci jang asup ka sorga. Kermen di nyana mah aya-aya bae. Sedangkeun engke di alam akhirat lembur ngan hukur aya dua. Hiji, lembur sorga. Dua, lembur neraka. Parikun fil jannah wa parikun fis sa'ir. Hiji, cicing di lembur neraka sorga. Hiji deui, cicing di lembur neraka. Lamun lembur sorga teu narima Haji Pendi, berarti Haji Pendi pasti cicing di lembur naon? Atuh neraka geus eueuh pilihanna naon? Ngajagaan babaturan. Tuh. Awas. Urang ibadah ka Gusti Allah eueuh kauntungan jang Allah. Urang teh teu ibadah ka Allah eueuh kerugian bagi Allah Subhanahu wa taala. Untung rugina jang awak urang. Kiai tadi tuna terus bae nu darakwa eueuh urusan. Teu boga kauntungan jeung boga teu boga karugian heulanan. Tek be nitahan sholat ke tatanggana, nitahan sholat ke dulurna. Ketika sholat atun jang nyana bakalna, tedaekeun sholat jang nyana kene. Masya Allah, mantak urang ulah eureun-eureun menta hidayah ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang dibere daek ibadah ka Allah Subhanahu. Minal ahkami wasyara'i, termasuk ieu tia, termasuk mugoya batul eta tia mulki wal malakut. Ya. Yeah. Kuari. Set teknologi sakumaha hebatna teknologi. Coba ge. Tek tembus aya naon di luhur langit ya. Melalui sains teknologi mual katembus langit mual kajentein di kukuhan set kuari aya Apollo naik ke bulan bulana aya di langit ka opat berarti nyeneng ngaliwatan langit ka hiji ka dua ka tilu ka opat. Engke kadi tu jadi urine lah istirahat, ayah warung tak kadi itu. Kita Haji Pendi pan percaya apa? Karena apa? Sedangkan guys dijelaskan ku etatya para ulama set beti planet bumi ka langit lalakon 500 tahun. Ketebelan daripada langit tebelna ieu pun lalakon 500 tahun kandelna eta kakarak langit kahiji nembus taheulana kuari berarti ti langit kahiji datang ka langit kadua aya lolongkran set be ta endek menembus ka langit kadua lalakon 500 tahun deui. Terus kandel nage ditembus lalakon 500 tahun deh. Dan seterusnya masya Allah atu kaburu modar Haji Pendi. Helanan paling hebat urang tia manggihan set be ayah hampa udara. Ayah hampa udara kaditunya terus be dijelaskan. Di antara planet bumi ka langit ka hiji ieu teh ya ieu loba Allah nyiptakeun makhluk-makhluk tah paling ge paling banter sain teh ya datang ka dinya itu pun teu kabeh. Tuh. Kan dijelaskeun ieu teh ya melalui Al-Qur'anul Karim bahwa langit teh 7 lapis langit. Tanyakeun ku ari ka ahli sahabai nanyakeun bahwa langit ayat 7 lapis langit keterangan bahwa langit 7 lapis langit ya menang di mana dina Injil teu dijelaskeun dina Taurat pun tidak dijelaskan dina Zabur komo hanya bentuk nasihat
atawa endek dina kitab-kitab-kitab nu lain mana ngajelaskeun tentang langit teh tujuh lapis langit. Hiji-hijina kitab suci anu ngajelaskeun tentang langit tujuh lapis langit hanya Al-Qur'anul. Ya Allah. Sakabeh kitab suci eueuh nu ngajelaskeun tentang langit teh tujuh lapis langit hanya Al-Qur'anul Karim. Betapa luar biasa na, Masya Allah. Pohara urang kuari nyaho bahwa di langit teh aya tujuh lapis langit. Kemudian penduduk langit adalah para malaikat malaikat. Malaikat anu cicing di langit kahiji, malaikat anu cicing di langit kedua, katilu dan seterusnya. Bahkan kadituna aya aras. Kadituna ieu teh aya kolam, aya kursi. Masya Allah, Maha Agung Allah Subhanahu. Ia dijelaskan melalui Al-Quranul Tilka ayatul kitabil mubin. Iyalah ayat Al-Quranul Karim anu benar-benar al-mubin ngajelaskan tentang ayana alam malakut. Masya Allah. Ulah ngomongkan alam malakut kuari. Ya, nu kuari kurang ditijak ke alam bumi disebutna alamul mulki. Alamul mulki. Alam realita kadele ku indra, indrawi. Mata urang, celi urang, jeung sajaban. Di alamul mulki bae Allah ngajelaskeun bahwa aya Jabal Qaf. Jabal Qaf. Hei. Bumi, laut, terus di ujung ieu teh baik kulon, wetan, kaler, kidul, ieu aya Jabal Qaf, Gunung Qaf. Dibeleh diteun Gunung Qaf teh ku Allah dijelaskeun melalui lisan baginda Rasul, ieu aya tujuh kelipetan nu aya beh dieu, luas tah kitu. Mantakan teu kudu rempan sempit bumi teh. Parindah bae kabeh dituun. Bebas. Tanah lapang luar biasa. Saha nu ngeusian dirinya para malaikat-malaikat Allah. Deteksi kuari make teknologi di mana Jabal Qaf, Masya Allah. Endek Jepang tah, endek Inggris tah, endek Jerman tah nu bangga dengan sains teknologina. Moal kadeteksi ku itu moal. Gunung eta moal. Tapi nu di jero kamar anu diangkat ku Allah jadi waliyun min auliyailah eta tia refreshingna ka dinya. Piknikna ka dinya. Ya Allah. Kaula ngobrol ke jeung ieu tia hadatu Syekh Al Habib Lutfi, Masya Allah pohara luar biasa. Cak Habib Lutfi wali nupang boloyor-boloyorna, nyontoh boloyor nupang lambat-lambatna iye genep bulan datang ke Jabal Qaf, eta nupang lambat-lambatna aya nu 5 bulan, aya nu 4 bulan, terus aya anu saminggu, aya anu sapoe, aya anu sajam, aya anu sakiceup tep datang ka ditu. Ya Allah ya Rabbi, ulata coba salah sahiji murid Tuan Syekh teh ya tak be datang ka imah Tuan Syekh kabeneran aya tiluan tamu kakarak pamit dirinya. Murid Tuan Syekh datang ka imah Tuan Syekh, tilu tamu pamitan ka Tuan Syekh tak be kakarak ge kaluar. Cak Tuan Syekh udah siap penta doa itu nu tiluan teh eta teh penta doana. Gigiran beta si murid nu kakarak datang teh lumbat bae ka ditu. Kakarak aya di buruan dirinya menta doa kan nu tiluan. Set be didoakeun, beres. Geus be si murid teh datang deui ka Tuan Syekh. Nanya, "Tamu ti mana eta guru?" "Eta adalah pemimpin Jabal Qaf, kuari geus aya deui di ditu." Masya Allah. Sakiceup kan berarti eta nu tiluan adalah pemimpin eta teh di Jabal Qaf. Eta alamul mulki kene.
ulah waka jauh-jauh ke ladang. Yuk, urang ngomongkeun bendungan Iskandar Dzulkarnain. Anu ngajagaan Ya'juj wa Ma'juj. Nu engke di akhir zaman bakal jebol bendungan tersebut. Ieu kan Ya'juj wa Ma'juj dia lain saeutik makhluk lain. Karena nyana mah moal waka-waka dipaeh mun can boga anak sarebu. Moal waka-waka paeh mun can boga anak sarebu. Berarti kan Ya'juj wa Ma'juj teh bermilyar-milyar. Geus kitu antah sakumaha. Karena engke digambarkeun begitu tak jebol nu hareup teh kan ngoyok kana laut. Kemudian disedot laut diarinum terus datang ka garing laut kabeh. Laukna didaharan kabeh, cak nu pangtukangan ngomongna, kos aya urut cai nya baheula di dieu. Nyebutna kitu. Kos aya urut cai nya baheula, atuh lain baheula. Bae aku batur sia nu dihareup. Ieu kan ngagambarkeun betapa lobana Ya'juj wa Ma'juj. Ngagambarkeun betapa kokohna bendungan Ya'juj wa Ma'juj. Masa kuari teu kadeteksi ku teknologi di mana ayana Ya'juj wa Ma'juj. Nu sakitu makhluk bermilyar-milyar ikan di alam dunia kene. Ja engke jebol bakal nanti ya. Terus nyana mah urusan kejeng agama nu penting beuteung. Aya eta teh anak embe diakan aya lauk diakan aya tatangkalan diakan komo Haji Pendi mah. Ih, masyaallah. Jadi goreng. Atuh henteu lah jakunya na pajar geus asak Haji Pendi mah. Inna anzalnahu Qur'anan Arabia. Kami nu agung nurunkeun Quran teh berbahasa Arab. Di dieu tia lapad Arabian na tu nisbatin, sifat nisbat la na tu luzum. Karena Al-Quranul Karim keur memeh diturunkeun ka bumi geh ieu adalah ngaranna geus Al-Quran. Li'annahu kana Qur'anan qabla nuzulihi. Sangeuneh turun Al-Qur'an geus disebut Al-Qur'an. Al-Qur'an diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka Lauhil Mahfuz sakaligus bleg. Di Lauhil Mahfuz ka Baitul Izzah. Baitul Izzah adalah langit anu terdekat ka planet bumi. Set digotong ku para malaikat-malaikat sakaligus saenggeusna di Baitul Izzah kakarap melalui malaikat Jibril alaihi salam Al-Qur'anul Karim diturunkeun ku Allah ka baginda Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu tiap pertama surat Iqra terus disesuaikeun sampai masa 23 tahun. Geus berarti bertahap sesuai kejeung kebutuhan pada saat eta. Awalna mah atuh sakaligus ieu geus Quran disebutna. Begitu diturunkeun tek we maka palama nazala bilughatil arabi turun make bahasa Arab nusiba ilaiha disebutkeun lain kitu gitu. Lain begitu turun dinisbatkan begitu turun lanjut dinisbatkan sebagai bahasa Arab padahal dimemeh turun ge geus bahasa Arab Al-Qur'anul Karim maka ieu adalah sifatun nisbatin disebutna. Tuh ya Allah berarti kitab suci nu jumlah 104 kitab suci nu 100 berbentuk suhuf. Kemudian ayat Taurat, ayat Injil, ayat Zabur. Terakhir Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'an berbahasa Arab.
Injil, Jabur berbahasa Suryani, berbahasa Ibron. Nabi Adam alaihissalam bahasana Suryani, terus bahasa Suryani. Kemudian ke ayat bahasa Ibrani kabeh dia kene. Maka kitab suci nuturun teh berbahasa Suryani, berbahasa Ibrani. Al-Qur'anul Karim adalah berbahasa Arab. Masya Allah, istimewa berarti kan ieu bahasa nu paling mulia sealam dunia adalah bahasa Arab, lain bahasa Inggris. Baheula mah bahasa nomor hiji teh adalah bahasa Arab. Kuari bae gara-gara aya hiji pendi digeserkeun bahasa Arab jadi tingkat kadua. Nu tingkat kahiji bahasa internasional adalah bahasa Inggris. Baheula mah bahasa Arab internasional. Ieu aya gara-gara hiji pendi doang. Tuh. Geus urang mah heulanan. Ulah makanya mikiran kos karitu. Ieu bahasa Arab teh lain bantrak-bantrak. Kunaon anu mantak ieu lain bantrak-bantrak? Sebab al bahasa Arab adalah bahasa akhirat bakal. Jadi engke urang di sorga mudah-mudahan amin. Kabehan ka sorga amin. Iye masih pasti ngagunakeun bahasa Arab. Tuh masya Allah. Haji Pendi teu bisa bahasa Arab kan? Teu bisa kan? Karalek pae. Ya kan? Dibawa kan ka jero kuburan. Kuburan teh adalah alam barzah. Alam barzah eta adalah ibtida'u alamil akhirah. Awal alam akhirat. Set engke alam akhirat nu aslina mah mun geus kiamat itu ngan asal geus pae be asup ka alam barzah. Ieu geus nembus ka ditu ka alam akhirat. Jol, malaikat mun karuan akhir, ieu pasti ditanyana make bahasa Arab, man rabbuka. Allah ya Rabbi. Ya Allah. Bakal ditanya man rabbuka. Haji Pendina pan urang Sunda. Teu nyaho kana bahasa Arab, bakal dibere ngarti jeung bisa bahasa Arab. Pan orangna ieu teh ieu orang Jepang, bakal dibere ngarti. Dek urang mana be, dek orang Inggris teu ngarti kana bahasa Arab pae bahasa Arab bae. Masya Allah. Tuh singa diawas. Mantakan cakang jeung uhibbul ini uhibbul Arab. Uhibbul Araba li salasin. Kaula mencintai Arab teh ya lantaran alasana tilu. Liani Arabiyun hiji lantaran kula adalah orang Arab. Nomor kedua nak wal Quran Arabiyun. Kedua nak numanta kula mencintai Arab sebab Al Quran adalah bahasa Arab. Nomor katilu nak wakalamu ahlil jannah Arabiyun. Bahasa ahli surga adalah bahasa Arab. Tuh, mantakan di dieu lantaran Qur'anna bahasa Arab, Kangjeng Rasulna adalah urang Arab, maka urang teu cinta ka Arab, ieu termasuk ngabahayakeun akidah. Mabur dia urang Arab ieu. Ulah cicing di lembur aing dia. Masya Allah, idza zullatil arab zullal islam. Di mana orang Arab dihinakeun sarua ceung ngahinakeun Islam berarti. Tuh, lamun geus aya bahasa cak Habji Pendi teh saya tidak mencintai Arab sarua saya tidak mencintai agama Islam. Geus berarti deuk lompat ka mana mantog dia bakalna. Ulah urusana dibawa ka politik mentakan urusan Araba. Geus politik mah politik urusanna kunaon dibawa ka ranah urusan perpolitikan engke kan bakalna aya menghinakan Arab bakalna. Geus ulah sampai seperti itu kunaon bahaya uhibbul Arab teh ya li salasa baginda Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, masya Allah, inna anzalnahu Qur'anan Arabia. Eta tia la'alakum ta'kilun, supaya gampang dicerna, gampang dipahami ku masyarakat Arab. Engke kadituna karak dijelaskan ku masyarakat ajam-ajam tina berbahasa Arab. Tuh didiekan Abu Jahal nongkrong, Nador nongkrong, Walid bin Mughiroh nongkrong, lawan-lawan Kanjeng Rasul, termasuk Pepen ayah di Mad, Aji bantu positif. Hei, aing mah nanyakeun, coba caritakeun kisah Yusuf. Ndek naon panjang-panjang nyaritakeun, coba kisahkeun teh bisa teu. Ulah ngaku doang nabi rasul, coba caritakeun bisa teu nyaritakeun kisah Yusuf. Tuh, ieu kan tujuanna ndek ngahinakeun ka Kangjeung. Ndek ngisin-ngisin, ndek supaya bahasa kieu ngaku bae nabi, ngaku bae rasul, nyaritakeun eta bae teu becus. Wuh, tanda kos kitu. Masya Allah, mantakan Allah nurunkan ayatna nu nakusu alaika ahsanal qasas, kami nu agung nakusu alaika ahsanal qasas, mengkisahkan, menceritakan terhadap anda wahai sang baginda ahsanal qasas, pang bagus na kisah, pang indah na kisah, kisah anu sangat indah. Awas, didi ahsanal qasas. Aya nu ngomongkeun lain kisah Nabi Yusuf bae, sakabeh kisah nu diceritakeun dalam Al-Qur'anul Karim, deuk nyaritakeun kisah Nabi Adam tah. Deuk nyaritakeun kisah Nabi Nuh tah. Nabi Allah Musa tah jeung sajabana, ieu adalah ahsanal qasas bae. Kisah indah anu dibuat dalam Al-Qur'anul Karim. Cuman cak sebagian ulama betul itu adalah kabeh kisah nu aya dina Al-Qur'an indah, tapi di dieu nu dimaksud ku Allah ngomongkeun ahsanal qasas adalah kisah Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Tuh, ya, nu mantak Nabi Allah Yusuf di kisahna pang bagusan, karena ahsana abnai bani Israel. Etatia adalah pang bagus-bagusna putra keturunan daripada bani Israel, keturunan daripada Nabi Allah Yakub alaihi. Geus otomatis nasabuna ge ahsanul ansab. Ketika Kangjeng Rasul ngomongkeun Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Kangjeng Rasul ngomongkeun teh Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, opat kali. Orang yang mulia, putra orang mulia, putra orang mulia, putra orang mulia, kata baginda. Eta teh maksudna teh Yusuf Al-Karim teh Nabi Allah Yusuf alaihi salam, orang anu paling mulia, putra jelema anu paling mulia, Ibnul Karim, putra Kangjeng Nabi Allah Yakub alaihi salam, putra orang yang mulia. Putra Nabi Yakub adalah putra Kangjeng Nabi Allah Ishak alaihi. Ibnul Karim Nabi Allah Ishak adalah putra Kangjeng Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Masya Allah, tah ieu endek nyaritakeun kisah Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, maka layak diberi gelar ahsanal qasas. Idek ngomongkeun nahnu nakusu alaika ahsanal qasas. Hmm.
Yuk kurang perhatikan deh. Masya Allah ke di penghujung surat ieu teh. Ketika Nabi Allah Yusuf geus kapanggih kabeh jeung duduluranna. Ketika Nabi Allah Yusuf memerintahkan supaya seluruh keluarga besar di wilayah Kanaan. Kanaan atau Kanaan supaya hijrah ke Mesir kabeh. Termasuk nu jadi bapakna Nabi Allah Yakub alaihi salam. Maka berangkatlah ti negeri Kanaan nu jadi bapakna kejeng anak-anakna yakni dulur Nabi Yusuf jeung seluruh para incu-incuna jeung seluruh para pamili-pamilina berangkat hijrah pindah ke Mesir. Nabi Yusuf pun geus menyambut dengan baik luar biasa. Masya Allah, di pertengahan itulah perbatasan perjumpaan nu sangat indah. Sanggesna teh berarti kan Nabi Yusuf ieu teh terus menguasai daripada Mesir. Wafatlah Nabi Allah Yakub ngan wasiat cak Nabi Allah Yakub, Yusuf mun bapak maot ya ieu teh kubur bapak mah balik deui ka ditu ka Kanaan. Maka pan digotong ku Nabi Yusuf begitu mautnya dibawa ka ditu sesuai jeung wasiat jadi bapakna. Ya Allah ya Rabbi. Terus ngarenung Nabi Yusuf tia tentang kehidupan. Ternyata sanajan ieu dibere kasep, sanajan dibere pamajikan gelis, sanajan dibere jabatan, ja ujung-ujungna mah maot. Ujung-ujungna mah maot. Maka Nabi Yusuf ngangkat leungeun, ya Allah, eta tia tawaffani musliman wa alhikni bisolihin, wafatkeun kaula sebagai muslim, tawaffani musliman wa alhikni bisolihin, himpun kaula ieu tia hijikeun kaula jeung orang-orang soleh. Hayang ngahiji jeung nu jadi bapakna, jeung nu jadi bapak kolotna, jeung nu jadi uyutna, teuk bae ieu pertama Nabi nu ngadoa hayang maot adalah Nabi Yusuf. Samemehna itu pernah terjadi. Pertama nu berdoa ingin maot teh ya lantaran ieu teh geus embung cicing di alam dunia. Jeges ieu terus bae hayang ka ditu. Berarti ieu kaasupkeun kana ahsanal adiyah doa yang terbaik. Nabi Allah Yusuf anu hayang maot hiji-hiji anu pertama engke kadieuna kakarak ditalaluturkeun doa Nabi Allah Yusuf alaihissalam termasuk ku para wali-wali Allah. Maka lantaran aya ahsanal adiyah doa anu paling terindah ieu nu bakal dikisahkeun teh di dieu boga gelar ahsanal qasas teh hebat bagus luar biasa. Dua katiluna engke di jero kisah Nabi Allah Yusuf bakal terjadi perkawinan Nabi Yusuf jeung Siti Zulaikha anu percintaanana teh penuh dengan drama. Waduh. Ayo. Endi kumaha coba? Jih. Begitu Nabi Yusuf tia datang ke Mesir sebagai budak belia disambut ku Siti Zulaikha sedengken Siti Zulaikha nages boga salaki Patih Aziz langsung nele Nabi Yusuf tia melalui pandangan pertama itulah langsung jatuh cinta. Terpincut sarua masya Allah. Tapi Nabi Yusuf kan ingin ngajaga perasaan lantaran ieu teh kan hiji geus boga salapi, dua memang geus dewasa. Maka Nabi Yusuf masya Allah sarebu kali boga gejolak bogoh ditahan mati-matian. Tuh.
Ya Allah, selisih anu umur nu berbeda nu jauh. Pohara kan? Sampai dijebak Nabi Allah Yusuf teh ku Siti Zulaikha. Ku Siti Zulaikha menta pangjenkeun istana, sanggeusna dijenkeun istana ku salakeun pan perdana menteri salakeun. Pangbeungharan anu tertinggi berkuasa dinya. Tek sanggeusna kitu teh ya, ieu dipanggil lah Nabi Yusuf. Ka istana nu anyar nu mencil je permintaan Zulaikha, mentana di tempat nu mencil. Ya Allah, begitu tak? Ya kan Nabi Yusuf dia kan ditasub ka jero kamar. Siti Zulaikha geus nyiapkeun awakna disengitan make parfum. Make baju ipis, teu make BH. Ngalangkang. Naon S2? Aki-aki hese ieu maluan. Coba bayangkan mun Haji Pendi duka sakitu. Tuh mau kapan lagi? Nya nama meong garong hese. Asal kuluhum sadek-dek bae. Ya Allah ya Rabbi. Kan ieu penuh dengan drama duka sakitu. Ye. Eta teh kabeh taman, taman tia tulisana tatangkalan tia Yusuf pendi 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 diberes Masya Allah pertama di dunia anu ieu tia mendemonstrasikan rasa cinta menyebut ditulis nama-nama sang kekasih tia Siti Zulaikha. Tete tulisan Yusuf, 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 Yusuf. Tak, sanggesna tulisan Yusuf, Yusuf, Yusuf. Eta tia, tek be. Nyana ngahaja neteskeun getih. Sanggesna diteteskeun getih, eta getih tia langsung berubah. Tek, nyieun gambar jantung. Laju aya panahan. Nancep. Ces be getih jeung celek dua karinya. Love Fendi. Saha nu hayang najis. Geus sabaraha ribu tahun datang ka ieu kisah Nabi Allah Yusuf datang ka detik ayeuna itu digunakeun di seluruh dunia geus teu mengenal agama. Agama naon be? Ieu lambang love teh jantung nu kena panah itu pertamana adalah Siti Zulaikha. Dek lebah mana gitu ya anu henteu nyeun drama anu sangat luar biasa. Masya Allah akhirnya kan tetep be tidak bisa meraih cinta ya kan sampai Siti Zulaikha terdampar di istana sampai nyana miskin sampai datang ka nini-nini ieu tetep bae nyana tidak bisa meraih cinta Yusuf. Kunaon anu mantak luar biasa amat Siti Zulaikha teh ieu pan lantaran geus ngimpi ti awal kene ketika di ditu di Kanaa atau di Kanaan Siti Zulaikha teh kanjeng Nabi Allah Yusuf bermimpi bersamaan dengan waktu itu Siti Zulaikha pun di wilayah Mesir Kairo bermimpi. Masya Allah di sana di Kanaan atau Kanaa Nabi Yusuf bermimpi di dia pun Mesir Siti Zulaikha bermimpi. Masya Allah sarua karagragan bulan tek kapangkuanana begitu tek be ditanya ke ahli-ahli ngimpi eta rembulan adalah calon suamimu wahai Zulaikha. Rembulan mantakan ketika Nabi Yusuf pertama kapanggih ku Siti Zulaikha kabeh pori-pori na ngomong darahna ieu teh mengalir kabeh nadina berdenyut dan berkata itulah rembulan yang kau mimpikan. Ndak kumaha coba. Masya Allah
pan Ari Haji Pendi mah pan ngimpinnya jeung genderuwo. Iya Pak Majikan Haji Pendi bagala kan ngimpinnya jeung genderuwo. Begitu kapangi jeung Haji Pendi, engkau adalah genderuwo. Ya Allah ya Rabbi. Tuh mantakan lantaran ieu percintaan perkawinan Nabi Yusuf seperti kumaha teh? Heh, bakal Nabi jelaskeun. Seperti kumaha ieu mah kakarek dek nyaritakeun ahsanal qasas. Pancen Islam eta teh ieu Siti Zulaikha. Buktina ketika di jero kamar teh eta aya patung ditutupan ku Siti Zulaikha, ditanyakan ku Nabi Yusuf, "Kenapa kau tutupi patung itu?" "Aku malu terlihat oleh Tuhanku." Cak Siti Zulaikha, "Aku malu terlihat oleh Tuhanku." Masya Allah, naon jawaban Nabi Yusuf, "Tuhanku tidak bisa ditutupi oleh tirai." Tuh, tak ngke bahasa etalah anu selalu terngiang ku Siti Zulaikha, "Tuhanku tidak bisa ditutupi oleh tirai." Masya Allah, ge suara sang kekasih sanajan geus puluhan tahun bakal moal pohoan. Moal-moal pohoan nu mantak loba nu CLBK ge eta. Eta. Ya Allah ya Robi, pan sanajan geus kapanggihna geus kolot, geus pareot, ngobrol tia, pan eta lain neuleuh nu kuari, neuleuh 20 tahun yang lalu. Eta nu jadi masalah, jadi seger deui bae. Masya Allah, suara itu selalu terngiang. Masya Allah, maka engke Siti Zulaikha mencari kebenaran karena aya dorongan kuat anu sangat luar biasa. Tuhanku tidak bisa ditutupi dengan tirai. Mencari Tuhan berarti ke kakarak memeluk agama Islam. Ke bakalna datang kana makom ridho engke kakarak ku Allah dititah nikah ke jeung Kanjeng Nabi Allah Yusuf alaihissalam. Engke bakalna Nabi Yusuf nu kesel. Kunaon panganten anyar Nabi Yusuf geus tarieu teh geus keur ngedang nang gua Siti Zulaikha salat be Allah. Uluk salam assalamualaikum. Udang di Allah. Datang ka subuh. Masya Allah malam pertama terlewati. Gitu kan. Kayak iya mah kelanjutan walau kan dikisah kayak di jerona maksudnya. Iya ahsanal qasas. Maka kisah Nabi Allah Yusuf alaihissalam bergelar ahsanal qasas. Bima awhayna ilaika hadzal Qur'an wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Awas mantak temenang nafsiran Quran langsung make polo sorangan. Man pasarol Quran wal hadis biro'yi pal yatawa bawa ba'adahu minan nar. Gerah hartikeun Quran hadis make polo sorangan ngambang di neraka. Kiai tinggal kiai. Lain bantrak-bantrak. Yeuh. Pandidi lamun endek ngagunakeun bahasa umum heulana, anda wahai jujunan sebelum turun ayat Al-Qur'an laminal gopilin termasuk orang yang goplah. Masa Kanjeng Rasul goplah? Emangna Haji Pendi? Mustahil baginda Rasul goplah ka Allah Subhanahu wa taala. Hayu ulah sakelas Kanjeng Rasul Abdulul Makhluk waliyun min auliyailah nungges jadi kutubul aulia atau jadi kutub bahkan mungkin din abada abdal atau autab temungkinlah gopla. 24 jam kolbuna selalu ingat Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah ya Rabbi, aya hiji awali salat saat beka masjid. Ieu teh rubuh masjid rame jelema. Lantaran masjid emperna rubuh. Sanggeus rame luar biasa. Eta wali salat bae di masjid. Geus teh geus beres bae nu ngahadean masjid balubat. Nyana geus an salat. Laju balik bae ngeluyur. Kos nu teu kajadianna naon?
sebetulnya aya kajadian emper agak jelema rame di dinya karena keur salat nyana teh poho teh inya itu betul yang hobi kunaon lantaran hatena ka Allah wali bekos gitu masa Kanjeng Rasul goplak tuh coba aja pengen Allahu Akbar karung poe ieu kakara aya duaan nu meuli geh dihutang kunaon keur salat inget ka karung dihutang pen ya Allah malah mah pan Haji Pendi mah salat teh asal-asal Allahu Akbar nyeun cerpen cerita pendek asal Allahu Akbar mulai kapanggih jeung Maimunah Masya Allah diajak ka emper ka emper ieu lain ka mall lain nyana mah ka emperan teh teh bae ngadahar baso kangkringan terus be Masya Allah bari dicekal-cekal leungeun teh be nyaho-nyaho assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh geusan eta cerpen teh diteruskeun asal geus beres geus salat geusan ya Allah kunaon asal mulayan be aya deui itu nuduhkeun goplah tos kitu ngaran mustahil bagi baginda Rasul goplah nu di dieu nu dimaksud teh kieu ye cak Allah hai junjunan keur samemeh dijelaskeun ayat tentang kisah Nabi Allah Yusuf maneh kan teu nyaho ka cerita Yusuf teu nyaho kana naon be teh be geus dicaritakeun kakarak nyaho bahwa berarti nuduhkeun kisah Nabi Allah Yusuf nu di Al-Qur'anul Karim ieu lain meunang jijieunan Kanjeng Rasul semata-mata wahyu ti Allah Subhanahu wa taala wahyu ti Allah Masya Allah ayo yuk perhatikeun deui lain ayat ieu bae lain ayat ieu bae aya dina Qur'an teh dina surat nu lain ma kunta nadri mal kitab tuh ma kunta tadri mal kitab walal iman tuh lain berarti Kangjeng Rasul ieu teh encan nyahona naon keur can aya turun Quran turun ieu teh can iman lain ieu teh disesuaikeun yeuh keur jaritakeun ieu maneh can nyaho kan baginda barang dicaritakeun kakarat nyaho nuduhkeun Quran adalah wahyu ti Allah Subhanahu wa taala aya deui yeuh nu populer anu ku haji pengen ditafsiran kosong-kosongan wa wajadaka dolan pahada pan anjen Muhammad eta tia dolan sasar maneh tia kakarak pahada dibere hidayah geus berarti Kangjeng Rasul pernah jadi kafir heula ja eta dolan laju karak pahada cabok Haji Pendi ulah ngeunah-ngeunah ngomongkeun nafsiran Al-Qur'an make polo sorangan. Ieu naon anu dimaksud di dieu tia? Tuh, sing ade wa wajadaka dolang pahada. Encan nyaho dina hiji masalah, ieu deuk nurunkeun, deuk ngomongkeun naon bae Kangjeung Rasul tia teu nyaho urusanna dina Al-Qur'an dibere lah ku Allah wahyu. Geus nuduhkeun Al-Qur'anul Karim ieu lain buatan Kanjeng Rasul, lain jijieunan Kanjeng Rasul, semata-mata adalah wahyu ti Allah Subhanahu wa taala. Tadek ngomongkeun Qur'an adalah wahyu ti Allah, penegasan eta lain berarti wa wajadaka dolat Kanjeng Rasul teh sasar heula, kakarak dibere hidayah, jadi mualaf berarti adul. Ngeunah amat eta ustad ngomongkeun adul ka Kanjeng Rasul, disoekeun sumut ya kuai. Ya Allah ya Robi, mantakan tas ngadi dulu penafsiran. Tuh, Masya Allah, mantakan
ieu kisah Nabi Allah Yusuf alaihi salam adalah wahyu ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti kumaha kisahna ieu keh dijelaskeun mulai dalam ayat idz qala yusufu li abi wallahu a'lam bissawab.